Para mitra sadaya wilujeng tepang dangu deui Seremang Jaya sapara kanca di Mang Jaya Official. Kalayan atas nami admin sareng kru di Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu. Di mana wae ayana nuju ngadangukeun acara ieu. Dari di mah di nonton di YouTube mah para mitra, di media sosial mah nu priyogi mah aya saluranana wae para wargi. Ya, dan tiap tempat saluruh ya sakuliah dunya gitu ya sanambi para mitra upami aya saluranana malah di pesawat di mana gitu ya cenah ieu para wargi. Aduh, ai kapungkurung para wargi di pesawat gitu ge ngagunakeun alat komunikasi nelepon sanajan gitu geuning ayeuna di pesawat gitu ya para mitra urang muka cenah channel sareng saja malah disadiakeun para mitra disadiakeun di pesawat oge kitu cenah tos lami Mang Jaya berangkat ngagunakeun pesawat janten mung ceuk wartos ayeuna mah tiasa cenah para mitra komunikasi di pesawat oge kitu di antawisna kapungkur mah teu kenging para wargi ceritanya mangga aya basa Sunda anu nyebatkeun para mitra sadaya ambek nyedek tanaga midek cenah bener. Naon cenah Mang Jaya maksudna ambek nyedek tanaga midek para mitra sadaya? Maksud sareng tujuan teh sanes nyaeta para mitra atuh nafsu gede tapi tanaga teu aya para mitra sadaya. Nafsu gede tanaga teu aya kitu janten naon teh nya kitu teh awe ambek nyedek tanaga midek. Para mitra nafsu gede tapi tanaga teu aya mangga atuh para wargi janten ulah dipaksakeun. Ulah dipaksakeun ke tiasa nimbulkeun masalah-masalah anu aya kaitanana sareng sagala rupina. Mangga para mitra dongeng nu judulna Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS urang teraskeun Mang Jaya sapara kanca ti Mang Jaya Official ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga nyanggakeun Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-20. Wilujeng ngadangukeun. Mitra pamirsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-20. Para mitra anu mulia, harita para mitra Japar. Baranggeus dituduhkeun di mana ayana warung Japar ka jero deui, kalawan bebeja heula ka mantili rek barang beuli ka warung. Sanggeus dijurungkeun ku mantili jerut Japar turun tuluy ngaleos. Leumpangna gancangna keur dapugu jalan rugdug mudun. Tapi ka jalan gede nya aya warung, harita Japar meuli beas jeung sameuleun samalah meuli bako sagala jeung daun kawungna. Kitu deui gula kopi jeung deungeun ngopina. Waktu Japar keur di warung koloyong Aki Murdasim, nutas mirun seuneuna geunkeun seeng tamaga, nyampeurkeun deui ka mantili gek Aki Murdasim diuk kalawan tumanya ka mantili. Ari kasih Ujang teh pernah kumaha Nyai? Naha lanceuk? Atawa baraya? Sanes wargi mung kenal we Aki. Oh, jadi tunangan Nyai teh meureunnya? Tunangan sanes mung kenal biasa. Mali upami saya disanggemkeun mah abdi teh cua pisan ka anjeunna teh Aki. Pami teu kapaksa-paksa teuing mah abdi mah alim dibantun ku anjeunna oge. Cua ku naon gitu Nyai? Kapan si Ujang nu mamawa Nyai ka dieu teh malah Nyai make digaganung sagala. Nyaheun pisan mana kitu oge. Aki Murdasim neuteup bangun heran. Hari nu janten marga lantarana mah kacuana abdi wireh abdi disiksa teh ku anak buah Ramana. Dugi ka abdi dikerem sareng dirungkup ku heurap. Malih bade teras dipahala sagala ku nu janten Ramana. Amuing, amuing. Eta kunaon make luas rek maragatkeun nyawa Nyai sagala.
Pedah naon cenah Nyai boga kasalahan? Aki Murdasim nanya talete. Tumanya kalawan teleupas tina paneuteupna. Para mitra sadaya teu didingding kelir di sindang sidoka harita teh berabat bae kumantili didadarkeun. Pangna disariksa kalawan rek tuluy dipahala teh alatan. Bah rewok bapana Japar keukeuh bae majarkeun mantili ngarawatan Gobang Nagasakti. Padahal manehna mah bener-bener tiba heula ge can pernah ngarawatan Gobang. Da pugu Gobang mah dirawatan kumantala lanceukna. Atuh sajabat ti kitu mantili nyaritakeun kungsi Jojoh patutunggalan. Jeung saurang anak buah Bah Rewok anu katelah galuma. Tina pasal bapana mantili katelah ardasik dipahala. Nya tepi kakiwari mantili tuluy diuber-uber ku Bah Rewok jeung ku anak buahna. Rada panjang lebar ge mantili ngadadarkeun nu karanapan ku dirina. Baru kitu alatana teh nya. Eta geuning si Ujang make bisa nulungan Nyai sagala. Tapi ku Nyai dipikacua ieu teh. Rupina mah aya harepan we panginten ka abdi aki. Anjeunna kersa nulungan kitu sotena nanging abdi mah tetep ngaraos nyeri ku tindakan ramana anjeunna. Jalaran meni teu aya rasa di kamanusaan. Mung abdi mah sajabi ti cua teh ngaraos curiga sok inggis anjeunna bageur teh pangoloan wungkul. Lanya kitu sifat jalmi nu bade nipu mah sok nemongkeun heula saena aki. Ceuk mantili boga rasa curiga. Ari hatena mah ka Japar teh. Tumakil kitu sakantenan we ku aki panguningakeun haleres anjeunna teh bade nipu ka abdi. Nah bebela teh saestuna. Pokna deui menta ditingali ku aki Murdasim. Hukun atuh engke di mana geus rine. Ku aki urang tingali dina kitab. Tapi ari ceuk pangrasa aki mah eueuh tujuan rek nipu Nyai. Ieu mah saestuna si Ujang neundeun ka nya ka Nyai bari sigaya harepan ka Nyai. Temal aki Murdasim. Ari jempe ai guru tak Japar nutas barang beuli teh datang meni angkaribung. Amuing amuing balanya naon jalu meni angkaribung kitu. Jeung eta meuli daun kawung sabawadan deui. Aki Murdasim meni siga nu bengong ningali balanjaan sakitu lobana. Asa rebeas ki sareng sameuleun ki, téh mah Japar ngecageun balanjaan. Aduh aduh. Nah make meuli beas sagala jauh dari dieu ge beas-beas wae mah aya. Ngan teu boga sotena deungeuna ari ge. Aki ge dahar teh sok jeung ieu we. Nyentulan cengek meunang ngalati bibir. Paling antek jeung lauk kuntul tapi eta si jalu meni pohara kitu kawas nu rek hajat. Kaditukeun atuh jalu ka dapurkeun geurikeun kana itu tuh. Aki Murdasim ka dapur deui dituturkeun ku Japar. Bari mawa balanyaan harita beas dieurihkeun kana boboko gede. Sedeng sameuleun jeung lauk asin diwadahan kana nyiru. Opieun mah jebako jeung satengah lempeng jeung hadaun kawungna dibawa ka jero. Ki aya piring ki? Nakeur naon Ujang piring? Kamu ieu leuteun? Didinya welah tadina buket nyokot ku sorangan. Kayak aki keur ngeusian heula teko. Temal aki Murdasim bari ngeusian teko. Nugeus meunang ngentehan ku enteh daun jayanti. Teu lila aki Murdasim ka jero deui ngajingjing teko jeung cangkir seng. Ari Japar harita keur miringan opieun aya dua piringna. Masya Allah. Nah, pohara-pohara teuing balang beuli teh Ujang. Goreng naon teh teu meuli karoneng kitu geuning? Goreng peuyeum ki sareng goreng hui mah lah. Cing haleut lah kalaya ieu karasan haneut keneh ki. Baru kaya goreng peuyeum naon-naon di warung teh nya. Lain ku kitu aki mah kaget sotenan ku eta we warang beuli meuli sasanggleng kitu si jalu. Kawas nu dagang keuneuh we ieu mah nya. Sayos aki ka ngopi parantieun. Nagaleuh unggal dinten mah tebih ka warung ceuk mantili. Oh nya gedang meuli unggal poe mah cape. Sok atuh dikeureuyeuh ka dinya Nyai. Tayo cayna meung beunghana. Wayahna we teh di aki mah teu samodean teh di batur. Di aki mah entehna ge tina daun jayanti. Pugu raos teh Jayanti maki kasebat nanggilanong. Téh Japar bari nyicikeun cai tina teko kana cangkir seng. Cangkir seng leutik tilu siki. Pangatuh ki dileut ki. Eh, ieu bakona haturan ki sareng daun kawungna ki. Pokna nyodoran bako salempeng jeung daun kawung. Coba ieu Nyai aduh tuang raka. Manggaleukeun bako meni sagalempeng kieu. Aduh ieu mah moal beak sausum jalu. Nuhun jalu. Ditarima ku aki ditarima.
sawangsul na aki tema Japar. Geus kitu mah tuluy ngaropi para mitra sadaya samalah mantilige. Ayeuna mah katingalina rada marah mae teu kuraweud bae samodaya tadi di jalan. Panceg ninca kawanci asar harita mantili geus dibawa ka tampian. Diganong ku Japar tuluy dimandian ku Aki Murdasim. Suku diburaan kalawan dijiad sagala. Geus meunang ngamandian tuluy dibawa deui bali. Datang ka imah di baluran ku daun ki urat jeung minyak retik bari tulang nanu potong di bebener. Puguh mantili kuat kapeperengkelan malah make jeung muntang sagala kana punuk Japar. Sigana poho dikaradab dikaragab Paramitra tina bakating kunahan kanyeri. Isukna subuh-subuh regenyeng ku Japar diganok dibawa kalungan kawalungan terus ngeum aya kana sajamna. Nepi ka mantili ngadegdeg kabulusan. Isukna kitu deui dimandian kalawan dikeum dina cai walungan nu caina herang ngagenclang. Da puguh baheula mah walungan atawa solokan oge harerang teu samodaya jaman ayeuna. Cai kariruh jabalo barunta. Kakara meunang 2-3 kali ngamandian ge alhamdulillah mantili geus bisa nangtung. Samalah geus bisa ngalengkah saeutik-eutikeun ngan masih keneh rada digusur kus anu sukuna nu sabeulah mah. Teu matak aneh para mitra kakara ku sakitu ge keur Japar ngarasa atoh. Komo nu ngaranna panama. Moal teu leuwih ti atoh malah ngarasa bagja. Sanajan ngarasa ripuh mamawana oge Japar teu panasaran. Ari ningali nu dibelaan bisa cageur deui mah. Nu hartina cape-cape ge teu mubadir. Ninca ka opat poe mantili leumpang geus bisa gancang. Samalah ku Aki Murdasim sok dititah luluncatan. Para wargi anu mulia. Nyaan ditilik kana kituna mah teu salah sakumaha caritaan tininina Unen. Yen Aki Murdasim lain jalma jore-jore, lain jalma nu malarat ku pangabisa, lain sepi ku pangarti bener-bener luhur elmu jembar ku pangabisa. Kudasar eta Japar keukeuh peuteukeuh hayang ngalap pangarti ti Aki Murdasim, babakuna ngalap pangarti tina bab ulin bela diri. Atuh saribu kali Aki Murdasim nyebutkeun teu bisa kapaksa kahayangna atawa pamenta Japar dilaksanakeun. Tiap sore wanci magrib tepi ka wanci isa, Japar digembleng ku Aki Murdasim. Kitu deui mantili pipiluan ngalap pangarti. Beuki lilakayan Japar jeung mantili tina ngalap pangarti geus kawilang hebat para mitra sadaya. Sawaktu-waktu ku Aki Murdasim dipecak, sina silih jajal antara Japar jeung mantili. Dina gerakan sarua pada karesit pada rancingis. Tapi keur mantili sanggeus diajar silih jajal jeung Japar, ngadon ngalamun ras inget baheula waktu diwaris pangarti ku jenat nanu jadi bapa kungsi silih jajal jeung mantala lanceukna. Samalah kelemeng kacipta waktu keur laleutik kareureuy, gugulayunan jeung nu jadi lanceuk tina areuy kiara. Geus aya 10 poena mantili jeung Japar cicing di Aki Murdasim. Alhamdulillah. Mantili geus walagri samodel sasari. Puguh keur Japar mah dina bungahna lain bobohongan. Ningali kaayaan mantili para mitra nu geus sehat sabihara-bihari. Jaba meunang pangarti panggembleng ti Aki Murdasim. Kudasar kitu, Japar boga kayakinan pasti mantili daekeun dipiharep. Dumeh manehna ngabela na bener-bener nepi kacul nu jadi indung. Nepi kaluas teu diaku bapa ku Bahrewo. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Para mitra kaum dangu, dina hiji poe pasosore harita. Japar ngobrol jeung Aki Murdasim ditepas ari mantili keur nyangu. Geuning kitu lalakon si Nyai telek dipahala ku bapa hideup cenah jayu. Oh, cenah jeung si Nyai mah tina pasal gobang-gobang kitu. Majarkeun si Nyai ngampihan gobang bari si Nyai mah teu rumasa ngampihan gobang teh. Da gobang mah baheula ge dirawatan ku lanceukna nepi ka kiwari teu ka pabagi deui cenah kitu. Padahal eta gobang teh nurutkeun jeung perhitungan dina kitab mah lain gobang naga sakti asli eta mah tironan. Kupingan teh gobang naga sakti tironan ki. Nya, tirunan, tironan. Rupi nu aslina aya kitu ki. Japar talete kalawan neuteup kana beungeut Aki Murdasim. Hehehe, nyadang duwe tu aya mah. Moalnya aya tironan lamun eueuh nu aslina. Ngan nu asli lama aya dina sejen nya jalma anu kulitna koneng. Ayana di bawahan Majalaya ngan teuing di mana di Majalayana teh. Tebal Aki Murdasim.
Eta kinten kintena bakal enu ngarawatan tinu nyepeng ayeuna ki. Waluh ayam geraki mah teu bisa mastikeun Ujang. Ngandina bisana ge nu aya ngarawatan. Hartina mah aya nu ngarawatan tinu nyekel ayeuna mah ku jalma nu luhur elmuna. Da kunu kitu-kitu bae mah masing ceuk paribasana. Orai nepi ka orai jangjangan belut puluan ge moal bisa karawatan jalu. Temal Aki Murdasim. Atuleng Japar ngahuleng samalah ngagerendeng jeroin dadana. Jadi lamun sarupa kitu mah bapa aing sarua we jeung merebutkeun paisan kosong. Atawa samodel anjing parebut tulang dina bisa karawatan oge. Lamun nyata mah gobang aya dimantili keurna nahaon ari palsu mah. Bari hasil henteu dosa mah geus diheulakeun. Kitu gerentes sate Japar. Pok Aki Murdasim tumanya deui. Hari sore si Jalu rek aya tanyakeun perkara naon kitu. Aki Murdasim ngarere. Sumun bade naroskeun ieu Ki Parabot. Cogi pu Aki panguningakeun naha tiasa dirawatan ku abdi sareng kana naon hasiatna. Ta ieu Parabot nama Ki. Japar ngaluarkeun keris tina jero saku bajuna. Apunten. Tina jero bajuna sarta diasongkeun ka Aki Murdasim. Cingan kadieu. Uluh. Geuning keris ieu mah Jalu. Cek Aki Murdasim para mitra sadaya nampanan keris. Kalawan dicabut tina sarangkana. Tuluy dialak ilik malah make jeung dijampean sagala. Reup Aki Murdasim meureumkeun panonduanana meunang sawatara menit berai beunta. Kumaha Ki Japar neuteu. Lamun si Jalu percaya ka Aki kalawan hayang aya dina kasalametan. Omat ieu parabot ulah hayang ngapihan. Sabab ieu parabot teh bener ge kasebut parabot kaluhun. Nyata kaluhun jalma baheula samemeh urang aya. Perwatakna ieu parabot mawa panas ka diri urang. Sajabati kitu watakna ngan hayang mahala we ka batur. Nu matak omat Ujang ulah hayang ngampihan. Tapi kitu ge lamun percaya kalawan beunang dicaritaan ku Aki. Ari teu percaya mah bari keukeuh peuteukeuh si Jalu hayang ngampihan ieu parabot. Teu naon-naon. Ngan dina aya itu nama ulah anak-anak ka Aki. Ulah majarkeun Aki teung teuingeun. Boga saha parabot teh di Jalu? Kaungan pun bapa Aki. Di saha cenah bapa si Jalu ngabogaan ieu parabot? Nah dikaruhun atawa meunang pamere dulu sajen. Aki Murdasim tetela kalawan ngasupkeun keris dina sarakana sarangkana. Saur pun bapa mah pangwaris ti guruna Aki. Bu jadi pamere ti guruna nya. Leres. Bodoh lamun kitu mah bapa si Jalu teh. Sarua jeung monyet ngagulung kalapa bari ieu parabot mawa kana jalan hianat ka sasama umat Allah. Paingan si Nyai makerek dipahala sagala ari kitu carana mah. Leres atuh Ki adat pangadatan pun bapa teh. Teh sami sareng nu sanes kanu kieu ge teu boleh midamel katelengesan we. Nyaeta. Pangna boga adat kitu teh perwatak tina ieu parabot. Samalah nurut keceuk panoropongan batin. Bapa si Jalu boga parabot aya kana opat siji. Di antarana keris luk tujuh nyaeta ieu. Anu hiji disakin. Terus batu ulung hiji jeung tali roma. Ari tali roma nyata perwatakna kana awewe tak kitu. Leres Ki pun bapa kagungan opat rupi parabotna teh. Sakumanu disaurkeun mae ku Aki. Cek Japar ngarasa kaget. Dumeh Aki Murdasim wacis. Bisa nerangkeun parabot nu dirawatan ku bapana. Tupi salajengna. Kada dikamanakeun parabot itu Aki nah piceun wae kitu. Pokna ih. Ulah ari dipiceun mah. Lamun bisa mah bawa deh balik ka ditu Jalu. Kupinari dibantun wangsul deh mah tiasa Ki jalan abdi mah. Panos ditunung mali teu diangkan putra ku pun bapa. Mampu mah dititipe di dieu di Aki. Nya teu naon dek dititipkeun di dieu mah. Da ku Aki ge moal digomeng-gomeng ngongkohan ka Aki mah. Moal terap perwatak ieu parabot sabab Aki mah geus kolot, geus eueuh kasuka. Geus eueuh hawa nafsu. Geus teu hayang diributan jeung sasama umat Allah kasebut jeung manusia deui. Samalah ku ayana Aki di dieu ge saolah-olah keur miceu diri ngajauhan tina godaan. Nyadi dieu Aki kakara bisa ngararasakeun nikmatna hirup nyorangan. Asa tiis ceulih herang mata, tibra sare senang hate, teu harengeng loba dedengean.
bari aki ngarasa jongjon tumanina ngalaksanakeun pertobat ka nu maha kawasa. Sabab aki marumasa baheula mah tukang sasangkleng tukang telenges. Teu sirik diunga tempat aki ngabogaan musuh. Teu sirik diunga pakalangan aki milampah kana jalan kamaksiatan. Teu kurang jalma nu kumaha nu kumaha ku aki dipahala. Baheula waktu aki cicing ditatar Cijawura, harita aki boga sobat katelah majrai jelemana jangkung badag. Harita para mitra sadaya, atuh aki murdasim ngahuleng heula tilitu nama keur mikir meureun. Para bagi sadaya mikir carita nukungsi kumanehna kalampah atawa kaalaman baheula. Margi aki murdasim ngahuleng para mitra Mang Jaya bade ngiring ngaso kitu. Ya mah ngiringan emang Jaya mah kumasaena ngiring ngaso ngaso. Harita para mitra aki murdasim tuluy nanya kamantili. Nepi ka mana tadi aki teh nyarita teh nyai? Dugi kanalika aki kagungan sobat katelah majrai nu jalmina jangkung badag. Tah. Didinya aki teh kungsi. Boga sobat katelah na majrai jangkung badag jelemana. Aki kungsi dikepung ku belasna urang tina pasang adu hayam di bawahan Cigolenang. Tidinya aki belenyeng gumara katatar gunung singkup. Pon kitu gene eta mah pasana aki dipitenah majarkeun sok ngaheureuyan pamajikan dura. Aduh aki teh puguh we ngarasa nafsu nu beak kadae. Kulantaran teu rumasa tea. Aya nu mitnah teh babaturan aki keneh tukang adu. Ku aki teu sirik na dicacak dadana harita oge. Cageur-cageur sote, ceuk aki teh sanggeus miceun diri di dieu. Samalah elmu kadugalan nu bareto ge, anyaran aki bubuara di dieu teh geus dipiceun. Nyaeta sok sieun hese paeh babakuna mah. Tah kitu samaru, kumaha kalakuan aki baheula? Lain aki reueus, lain aki agul ku payung butut. Dipikir-pikir beuki kapikir dirasa-rasa beuki karasa manusia mah kabege weunu jago weunu asa aing pangunguna lantaran ti sakur anu aya unggul nu pangunggulna teh aya nu leuwih unggul anu ngabogaan unggul samalah mah nyatana Allah Subhanahu wa taala. Memang ari ceuk pangrasa sorangan mah asa aing pangpinterna. Asa aing pang luhurna ku elmu tapi aya deui nu leuwih ti urang. Contona we basa minggu ka tukang. Aki ka tarajang nyeri cangkeng. Sanajan ceuk aki batur kasebut jawara cen aki teh. Kasebut jago dibere nyeri cangkeng wae teu bisa unggah peta. Sugan panyakit rek datang ka diri aki, ku aki ditakis, dikelin, tetep wae teu bisa. Tungtungna mah aki ngahuhuh apaan harita teh. Cik aki murdasim panjang lebar ngawirai ngariwayatkeun kalakuan dirina baheula. Da memang nya baheula mah aki murdasim kasebut jawara nu sepi ku taning sudah kulawan. Geus aya ratusna kali jojoh patutunggalan begalan pati barican pernah bentol-bentol acan. Tapi ku ayeuna mah aki murdasim babalik pikir. Tina ngajago jadi husu ngalaksanakeun ibadah takwa ka nu maha kawasa. Ieu namina saya katungtungnakeun para mitra husnul khotimah. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kaulinga? Keur upleg ngobrol teh harita teh torojo mantili nyampeurkeun ka tepas. Aki geura tuang tos disayagikeun. Cek mantili nita dahar ka aki murdasim jeung ka Japar. Baru geus asak sangu nyai. Nama du jalu urang dalahar geus disadiakeun cenah ku si nyai. Mangga ki, tema Japar tuluy ka jararo brak dalahar ngariung hareupeun hawu. Bangun anu paronyo naker. Sedeng Japar sadoring keur ngahurang nu para mitra. Keur ngahuap maksana. Gawena ngareretan we ka mantili nu keur tungkul. Hatena asa beuki bungah dumeh mantili katingalina asa beuki berag. Teulila nu dalahar geus rengse kalawan geus dientepan ku mantili.
geus ampir nincakan dua minggu Mantili jeung Japar nganyerak di Aki Murdasim. Dina hiji poe Mantili balik ti tampian katingali jadi robah alum. Asok ka loba hulang jentul samalah harita keur ngalangeu dina golodog. Kituna meni siga anu jauh paninengan. Pareng Aki Murdasim keur eueuh dadakuna mah rek neang badong, rek neang balong di kawalung. Apunten. Rek neang badog Paramitra badog. Naon mah model ieu Paramitra sadaya lah. Tahunan gitu maksudna mah kawalungan. Guru tak ti jero nyampeurkeun. Japar nyampeurkeun sarta nanya. Bari gek diuk dina golodog gigireun Mantili. Nyai, ari Aki cacan datang neang badogna. Acan tema Mantili pono hari nyai kunaon ditingali-tingali ku Akang geus dua poe ayeuna asa beda ti sasari alum we jeung sakulang jentul mikiran naon atuh nyai teh naha nyai boga rasa hina atawa ngarasa curiga ku Akang dibawa ka dieu nasieun teu manghidahar pok caritakeun ngarah ka harti ku Akangna oge ngarah Akang teu kabawa bingung Japar tumanya bari neuteu. Lain hulang jentul boga pikiran kadinya abdi Makang. Ngan abdi memboga ngarasa ngadosakeun we ka diri Akang. Sedang Akang dihintun teu ge boga sarakan, boga keneng inung bapa. Balik-balik kanan diri abdi estu nunggul pinang cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka Sintung Kalapa. Lain bobohongan inung bapa geus areuweu. Boga lanceuk ge sarua we jeung teu boga sasat sakitu taun eueuh raratanana pisan. Ku kituna kahayang abdi Makang teh geus geura balik deui ka nu jadi inung bapa. Perkara abdi mah keun we ulah ngajadikeun karibuh ka Akang. Atuh Aki rideun keneh ka cicingan ku abdi meureun abdi rek terus di dieu jeung Aki. Geus teu rideun mah pasti abdi rek balik ka sarakan baheula nyata ka Cijapati atawa ka sarakan almarhum Aki Ehon. Tapi kitu ge lain abdi ngusir atawa geus hoream babarengan jeung Akang. Ngan abdi mah bisi jadi dosa sarua jeung megatkeun ka nyaha inung bapa ka diri Akang. Kitu temal Nantili. Oh, jadi eta anu dipake ulang jentul ku Nyai teh. Yeuh Nyai, ulah boga pikiran kadinya make nyebutkeun ngadosakeun sagala. Da Akang mah teu boga rasa didosakeun, teu boga rasa dipegatkeun ka nyaah tinu jadi indung bapa ku diri Akang, ka diri Akang. Yeuh mah nyata Akang sorangan, ka nyaah Akang sorangan ka diri Nyai. Sanajan diri Akang diceumpal atawa disungkal ge, moal rek ngajauhan diri Nyai. Sanajan nepi ka mana Akang tetep rek ngaping Nyai. Cek sombral nama Nyai hirup Akang hirup. Nyai ponok umur Akang ponok umur. Jiwa Nyai sarua jeung jiwa Akang. Akang teh bener-bener neuneun ka nyaah, neuneun raga katineung ka diri Nyai. Moal pati-pati ku Akang dibawa ka dieu bari ditamakeun lamun Akang teu neuneun ka nyaah. Cek Japar bener-bener ngebrehkeun kabersihan hate kalawan neuneun ka nyaah ka Mantili. Waktosna see para wargi dwi ka dieu heula carios nyambung judulna Gobang Nagasakti. Mangga wilujeng kantun bae permios.